Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katepang deui sareng Ijer Kasep ceuk emak. Di abi nuju aya di Odading Mang Oleh nya. Nu rasana asik banget. Yo, kumaha Kang Cepit? Nuju naon Kang Cepit buaya? Ceprit udah ngantosan ieu Harry, Rondo goblok. Harry Gondrong. Oh iya. Oh iya. Ah. Dia pecinta slang. Oh, slengker. Slengker. Eh, ya. Terus kumaha Kang Cepit? Di dieu ngalangan goblok. Alhamdulillah, kemarin aku nge-review odading dari Sumedangnya. Sumedang. Ka dieu tuh goblok neuleuna. Terus ini mah udah lah, ini mah udah. Heeh. Sumedang. Sumedang. Nah, jadi aing nuturkeun maneh goblok. Maneh kan pansos ka aing. Oh nya. Jalan nuturkeun, ya urang di Sumedang. Nya. Kemarin loba job hampir aya tilu jeung si Rehan Parfum. Nah, nah Terus sia beuh teu kafe. ngajak ka aing. Sia beuh teu ngajak ka aing nah. Bunga duitna sieun dibagi tilu. Anjing, berarti maneh teu berbagi anjing. Buaya. Ya wis penonton eueuhan. Goblok, eta mah aslina sorangan ge madep anjing. Ini mah khusus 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 orang yang ternama yang masuk nominal awards 2021. 2021 2020 goblok kakarek ge 2021 teh ayeuna. Nya ada khusus 2021 kita dan dalam per-YouTubean lagi meningkat-meningkatnya penonton, viewers lagi meningkat-meningkatnya gitu. Ya nya tos heula we lieur abi nuju ngobrol jeung Cepit Buayana lieur ieu pansos wae ka Ijer channelnya. Dede Rizky wadidau, aw wadidau Cepit Buaya pansos ka Ijer channelnya wadidau. Oh ya, jangan lupa Ijer channel ada di subscribe. Berapa minta Ijer channel tuh subscribe? Ah jualan sih. Dina 1000 jam tayang deui anjing. Gadang deui. Terus aja konten terus. Nya yuk. Patos lah di Ijer Kasep ceuk mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.